Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dina acara anu maneh sareng wakepo neraskeun si Rawing Kiwari wilujeng ngadangukeun. Eh, Ki Jaro. Coba nyarita make kasopanan saeutik. Bet kawas menta anak hayam we. Rasanti adina si Keling memang aina aya malah keur saretibra. Ngan Andika ulah coba-coba ngalaksanakeun anu eta pamaksudan secara paksa. Sabab kuring tang tumua cicing, ingetkeun anjeun anu memimitian sangkan diri kuring ngalawan ka Andi Kalimaan. Marlan ngareret ka Acang. Ejeng dua baturna mere isarah ku panetupna sangkan tiluanana tatan-tatan. Malah kawilang untung oge nu tiluan teh sok rajeun latihan ilmu silat jeung dirina. Hartina tu polos-polos teuing dina mangsana metakeun pakarang seukeut jeung nyingharepan jalma nu garang. Tiluanana katingali ngabagi diri aya di satukangeun Marlan ningali eta kayaan Ki Jaro ngalanggak seuri sabab ku ukuran manehanana mah Marlan jeung tilu baturna moal make kudu meyakeun waktu lila dina ngarubukeunana. Marlan, montong gede hate lamun teu hayang jadi bangke. Montong gede hate rek lawan deuleuh bisi ngalayang jiwa sia koplok. Lihat di tenunan karep jeung ka hayang dewek dina waktu ayeuna ganca gadikeun sedaya santi. Kadieukeun anakna si Rawing adina si Geling. Marlan harita gancang sadar kayaan kaributan atawa petelak ngadu kakuatan geus moal bisa disingkahan deui. Serepet kulilap Marlan harita mesat bedogna. Teuteupan Marlan dibagi-bagi lain bae ka Ki Jaro tapi opat anggota karaman anu sejena anu geus kungsi di Bandungan kagarangan jeung kakejemanana dina ngayakeun tindakan ka jalmalian. Ki Jaro ge anjeun opatan anak buah si Gempar. Diri kuring sanajan nya geus kolot, moal make kudu nguyang tanaga kanulian atawa menta ampu memetaru. Baris dibikeun sarta dipasrahkeun anu ngaran Rasanti adina si Geling, upama diri kuring geus ngajeler jadi bangke. Heh. Si Acang hayo tatan-tatan urang singareupan ieu jalma anggota karaman teh. Marlan harita mere parentah ka Acang jeung dua baturna anu harita keneh terus pada marsat bedogna masing-masing. Serepet kulilap kulilap opat anggota karaman Gempar karoban oge tingkulilap marsat bedogna. Salah saurang di antarana katingali muncereng ka Acang bari leumpang ka gigir Ki Jaro bari nyarita. Gede hate si lain tiluan rek kalawan. Hartina si lain dina peuting ieu kapaksak dikojoran ku dewe. Ingetkeun euy, anggota Gempar karoban moal mere ampun ka jalma anu coba-coba pikeun ngalawan. Marlan ngareret ka Acang jeung dua baturna, terus nyarita mere katetegan hate sarta tetep kahudang kawaninan teu nepikeun ka sieun ku ancaman jeung sikep lawan. Tenang ya, Cang. Urang opatan teu kudu sieun mangsa ningharepan ieu lima jalma. Jumlah urang cukup imbang, akang ningharepan dua lawan. Marlan ngatur posisina sangkan bisa nyingharepan Ki Jaro jeung saurang anggota Gempar karoban anu jadi lawan sigana Mas Surti kana kaayaan sabab pikeun Ki Jaro nya kitu dipikeun anggota Gempar karoban. Marlan kawilang nu paling onjoy dina hal ilmu silatna, jelas kudu pangheulana dirubuhkeun. Ari Ki Jaro seuri bari ngabagi diri jeung salah saurang anggota karaman Gempar karoban ngan jelas Ki Jaro mah teu ngagunakeun pakarang estu lemor pinuh kayakinan kana kamampuhan dirina. Bantrokan kakuatan geus teu bisa dihalangan deui ngan untung pakarangna atawa buruan imah teh memang mangrupalahan anu rada lega jeung laluasa da puguh memang sok dipake tempat latihan ku si Rawing jeung anu sejena siga-sigana. Ayeuna waktuna jeung tempatna. Siap. Marlan ngamimitian muka panarajang na teu miceun di waktu sabab dirina Surti yen Ki Jaro mangrupa lawan nu cukup beurat pikeun dirina. Bedog dina leungeun Marlan harita kabilang cepet gerakanana ngarah kana beuheung jeung dadana Ki Jaro. Tapi Ki Jaro memang geus waspada ti anggalna harita ngacorelat cirimna ka gigireun badan lawan sedengkeun salah saurang anggota karaman nu jadi lawan Marlan nyabetkeun bedogna kana beuteung. Kapaksa Marlan mundur ka tukang bari nakis ku bedogna. Tang bedog diadu. Katingali anggota Gempar karoban nyengir lantaran dampal leungeun asa nyeri jeung singsireumeun. Da puguh Marlan sanajan geus kolot tapi masih keneh nyidem kakuatan tenaga lapisan. Acang jeung dua baturna nying hareupan lawan saurang lawan ngan jelas kagarangan jeung pangalaman anggota Gempar karoban dina hal patalak ngadu jiwa leuwih meunang. Teu matak aneh lamun dina sababaraha kali geprakan geus katingali pihak Gempar karoban meunang angin ngan aya untungna Acang jeung dua baturna kungsi perajinan diajar ilmu silat ka Marlan salila ieu.
Tiluana nama si kene bisa ngajaga dirina, ulah nepikeun ka jadi korban pakarang lawan. Ai Marlan anu terus muka panerajang ngarahkeun sasaranana ka Ki Jaro. Tapi lawan anu saurang deui teu weleh ngagokan sedengkeun Ki Jaro sorangan mibanda ajen tahapan ilmu silat anu memang disaluhureun tahapan ajen pangarti Marlan. Hal ieu bisa karasa ku Marlan satiap panarajangna teu weleh bisa disingkahan ku Ki Jaro. Bari harita mulat meulitkeun bedogna, Marlan tapis oge dina nggon ninging hareupan lawan-lawanna. Bedog dina leungeun Marlan hayang geus metade nyabet ngarah kana beuteung Ki Jaro. Tapi da memang Ki Jaro mah memang hebat ngan ukur ngagulirkeun awakna saeutik harita geus bisa ngaleupaskeun diri tina panarajang lawan. Anak buah Ki Jemro harita nyabetkeun bedogna ngarah kana tonggong Marlan. Ai Marlan harita kapaksa ngabalikeun bedogna ngarah kana tonggong batur deui anu harita eujeung manehna keur tarung ragotna keranan. Harita nakis-nakiskeun bedog trang bareng jeung bantrokan bedog harita Ki Jaro ngasupkeun peupeuhanana. Kena pisan kana puceuli Marlan. Ceprot! Ah, tolonyong, Marlan nolonyong ka hareup gancang mancukeun tangtunganana. Sangkan ulah nepikeun karubuh nyungkur nangkuban. Marlan gancang saya gadai diri, Ki Jaro harita ngalengak seuri semunga hina anu jadi lawan. Ayo rek kumaha ieu si Leng Marlan? Kokoh rek ngalawan? Sakeudeung deui mah dada si Leng bakal bulak-rakan. Mantong sombong Ki Jaro. Urang buktikeun ye. Urang buktikeun heula saha nu bakal ngalayang jiwa di panempatan. Uring tacan rumah saele satungtung nyawa masih kene aya dina badan. Gede hate maneh Marlan, hayo maju deui. Lamun nya boga karep pikeun ngadu jiwa. Lihat. Marlan harita maju dina rajang ulin bedog tina ilmu silat badak putih, warisan guruna nyatana Ki Wikarta Bapana Sirawing bener-bener diketrukeun sapinuhna. Tapi Ki Jaro memang geus bisa ngukur nepikeun ka mana ajen tahapan pangarti nu jadi lawan. Dina hiji kasempetan runtuyan tilu kali tenggelan Ki Jaro ngagedor kana dada iga burung jeung gadona Marlan ngajadikeun Marlan ngajengkang ka tukang leungit ka saimbangan badana. Tuak jedak jebrot jengkang. Kebut Marlan ngagedebut nang karak bengkang. Gesrek nyobaan ngajorela tata ngorejat hudang suku Ki Jaro harita dina kacepetan anu memang di luar kemampuan Marlan pikeunying hareupanana. Harita nyayang kana dada Marlan. Hiup jebrot. Aduh, Marlan ngabebengkang dina luhur lemah dina kayan bener-bener leungit budi ilang daya. Pigelang leungeuna harita dijejek ku suku Ki Jaro bedog leupas dina cekelanana. Rek coba-coba si Leng nembongkeun pangarti anu kitu badut Marlan. Jeung dewek tadi kumaha ngalawan ngandung harti modar euy. Hayo rek kumaha lamun geus kieu ha? Hayo sabetkeun teh bedog teh boru kana beuheung sina ngagelancang sirahna. Marlan harita ngarahuh jero hatena sabab dirina teu nyangka bakal narima nasib sarupa kitu. Serepet kulap bedog dina leungeun anggota gempar karoban geus diangkat ka luhur. Sayaga geus ditigaskeun kana beuheungna Marlan luyu jeung parentahna Ki Jaro. Tilu lawan sejenanya tanah acang jeung dua baturna ningali Marlan nu jadi andalanana rubuh ngabebengkang dina lemah. Tur dina kayaan jeung hareupan bahaya, harita jadi leungit kawanina teu matak aneh lamun terus ka deseh ku tilu lawana. Tang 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 tuak fuh. Tilu bedog dina cekelan acang jeung dua baturna pada leupas dina cekelanana. Tilu anggota karaman gempar karoban anu memang barangasan eujeung bayangan dina tindakanana, tiluanana harita pada laluncatan bedog dina leungeunna geus sayaga pikeun nigas beuheung lawan. Kayaan dina waktu harita memang bener-bener mata kabahayakeun dina kayaan anu sarupa kitu. Keun Marlan nya kitu diacang jeung dua baturna, seseket bedog geus nampeu erek ngarah kana sasaran masing-masing. Tapi ngadadak gerakan urek nigas beuheung Marlan jeung acang katut dua baturna harita pada kandeg. Kabehanana ka asup Ki Jaro pada caruringhak lantaran kadenge sora suling anu hawar-hawar sarta bekilila-beki jelas ngagelik dina wirahma kasedih. Ki Jaro kerung puguh aya nu mata kaget pikeun dirina sabab sora gelikna suling teh bet mibanda geteran anu beda batan sora suling biasa.
ari Ki Jaro kerung da puguh anu mata kaget pikeun dirina. Sabab sora gelikna suling tebet nibana geteran anu beda batan sora suling biasa. Sora suling teh beda ti padan sora-sora suling anu sok biasa kadengi ku aing. Nabet boga beda daya tarik anu kuat pikeun ngadengekeunana. Jelas nu niup suling teh ngagunakeun tenaga lapisan eta mah. Eta sora ngagelikna. Sora gelikna sora suling. Nakabina-bina teuing. Kunaon eta sora gelikna suling beuki dilabet beuki ngadeukeutkeun kana ieu patempatan geuningan. Deukeut ka dieu. Saha teh teh cenah? Ki Jaro nu kawilang mibanda tahapan ajen pangarti nu geus luhur, harita bisa ngarasakeun ayeuna geteran aneh nu dilantarankeun ku sora suling nu ngageulik. Di mana cenah jebulna eta teh? Aneh kabina-bina. Di mana cina teteh? Nah cina, aduh. Sangit nah. Bener-bener kaget aing mah. Kaya kieu mah labatan manggih musuh-musuh anu pabuk lawan anu dijaya. Dan Marlan nya kitu diacang jeung dua baturna seseket bedo geus nampu rek ngarah kana sasaran masing-masing. Tapi ngadadak gerakan urek nigas beuheung Marlan jeung acang katut dua baturna teh harita pada kandeg. Kabehanana kasup Ki Jaro para curing hak lantaran ngadengi sora suling nu hawar-hawar sarta beuki lila beuki jelas ngagelik dina wirahma kasedih. Ki Jaro kerung da puguh mata kaget pikeun dirina sabab sora gelikna suling teh bet mibanda geteran anu beda batan sora suling biasana. Ki Jaro nu kawilang mibanda tahapan ajen pangarti nu geus luhur, harita bisa ngarasakeun ayeuna geteran aneh nu dilantarankeun ku sora suling ngageulik teh. Tetela, sora suling dina wirahma kasedih teh beuki lila beuki ngadeukeutan ka eta patempatan. Anggota karaman gempar karoban katingali jadi ting jaranteng bari neuteup ka hareup siga nu pada jauh panineungan. Teu lila Ki Jaro bisa ningali ka tempat di mana aya jirim nu jelas nilik dina tangtungan mah pangawakan awewe kolot. Beuki kuat sora gelikna suling, Ki Jaro ngageter hatena sabab bet kapangaruhan ku sora wirahmana suling anu ngandung rasa kasedih. Kakuatan sora suling dina wirahma kasedih teu mimiti karasa. Pangaruhna salah saurang anggota gempar karoban katingali harita lagrag bedogna. Melong kosong bari ujung teu karasa lamun harita bedog gagrag di hareupeunana. Melong kosong bangun teu puguh nu ditingalina. Bibirna ngageleter nyarita sorangan malah bari jeung jebi sagala rupa siga nu rek ceuri. Diinget ka pamajikan jeung julud jeung jadi anak bakeur naon ayeuna nya. Mangkana kamari teh geus
Pasya jeung pamajikan malah ditampiling segala rupa deh. Sedih, bet jadi sedih di hati. Duh. Boa-boa. Boa-boa pamajikan teh. Aduh, sedih bet jadi sedih hati malah ya dua anak lamun boga rasa sedih nu sarupa kieu. Dosa aing ka anak jeung pamajikan. Duh, sedih hati aing teh. Sedih ka bina-bina. Eta anggota Karaman gempar karoban teh bet jadi poho kana kaayaan harita bener-bener jadi ceurik siga nu kanyanyarian. Nu sejenna oge jadi sarua dikabawakeun salah saurang baturna ti anggota gempar karoban nyampeurkeun bari jebil walowe terus nyarita di barung jeung Rumbai Cimata. Kunaon bet sedih kieu euy. Aduh. Dewek inget ka pamajikan anu keureup gede boteung euy. Kamari ditalapung. Ditalapung kamari aduh. Inget eunah bet asa dosa euy. Mangkaning beberoyongan di Nyai hampura Akang. Batur nanu duaan di sarua diting aringhak teh beda ti budak leutik. Malah Marlan jeung Acang katutua batur oge sarua ting kulisi karudang. Bet kabawa wirah mah sedih tina gelikna suling anu beuki lila beuki kuat pangaruhna. Aduh, ampun. Jadi kieu euy. Kumaha wae atuh urang teh euy? Narik terus-terusan baik kikiran. Aduh, ampun, nyen dosa unggal poe. Kumaha tuh euy? Kumaha tuh? Anggota gempar karoban patinggal laur cerit nutu beda ti budak leutik. Rupa-rupa carita ananangan anu jelas ngagambarkeun rasa kasedih hatena. Ngan Ki Jaro nu katingali masih kene bisa tahan teh. Awakna ngageter beungeut na kesangan. Nahan geter kakuatan anu teu katingali nu puguh sareatna mah ngan ukur sora gelikna suling dina wirah mah kasedih. Tapi tetela lir upama ngandung kakuatan pangbetot sukma nu daek teu daek. Satiap anu ngadengekeun sora gelikna eta suling bakal ngarasa sedih jeung nalangsa nu lain dikieuna. Gelikna sora suling jadi robah sanajan tetep dina wirah maka sedih. Ngan matak aneh teh Marlan jeung tilu baturna mah jadi teka pangaruhan ku eta sora suling. Ki Jaro ayeuna mah nu sasambat bari geus teu era deui ceurik dibarengan ku nyarita. Sedengkeun opat anggota Karaman gempar karoban anu sejenna geus careuri bari nyagruk nyuuh dina luhur taneuh beuki kuat sora gelikna suling mangaruhan jiwana. Marlan neuteup kalabah jirim anu keur niup suling anu memang tayalian tinini pertiwi sabab alam harita iwal tinini pertiwi nu nyangking ilmu suling sakti panunti. Tangtu beda jang Marlan. Eta lima jalma nu datang ti pihak Karaman gempal karoban boga maksud pikeun yang sara hirupna nirasanti sedengkeun diri kula baris ngawariskeun pangarti si Rawing pawaris tunggal Kakang Nur Alam sedengkeun Nyirasanti anakna kudu jadi pawaris tunggal diri kula. Cukup jelas Jang Marlan. Ai Marlan harita sadar kana kayaan. Sanajan dirina lain pitandingeun Nini Pertiwi, tapi demi kasalametan kulawargana si Rawing, dirina janji pikeun bela pati sanajan jiwa taruhanana. Ai Marlan jadi kahudang kawanina. Neuteup seukeut pinuh kawaspadaan
bari terus nyarita deui. Nini Pertiwi, pikeun kasalametan kula warga Jangrawing sarta rasa tanggung jawab kuring ka Jangrawing. Sanajan diri rumah samual mampu nandingan Nini Pertiwi, tapi pikeun kuring leuwih hade ngalayang jiwa batan kudu mikeun Nyai Rasanti anak Jangrawing nu sarua dipikanya aku diri kuring. Nini Pertiwi unggut-unggutan bari terus kedah lidisan. Hebat, alus jeung memang sakuduna kitu sikep Andika Jang Marlan. Tapi lamun ditujukeun ka diri kula tangtu bae eta sikep teh jadi salah surupan. Lamun kitu mah tetep teu percaya kana maksud hade kula. Kuring nandeskeun sakali deui Nini Pertiwi. Lain kuring cangcaya atawa teu percaya ka salira. Ngan ieu geus jadi tanggung jawab kuring dina ngajaga ngariksa kulawargana Jangrawing. Jadi tetep kuring teu bisa nedunan kana kahayang Nini dina waktu ayeuna. Marlan tetep dina sikep jeung pamadeganana. Tilu batur Marlan oge jadi sayaga diri tiluanana pada sadar sanajan nilik dina sareatna Nini Pertiwi teh pangawak awewe nu geus cetukuis. Tapi tadi geus ka Bandungan kapan kumaha ajen mawasena mangsa ngalumpukeun 5 anggota karaman gempar karoban tetela ngan ukur ku sora gelikna suling bungkul pada rubuh dina kayaan pada ngalumar kasedih kawilang ilmu aheng anu teu sagawayah jago bisa mibanda ilmu saperti kitu. Nini Pertiwi ngabagi paneuteupna ka Marlan jeung tilu baturna. Dina kaayaan tetep seuri harita katingali Nini Pertiwi ngalengkah ka gigir saeutik bari terus nyarita deui. Nyata upama kitu mah anjeun teu beunang dijelemakeun Jang Marlan. Anak kitu mah anu asli dipulang seulit nyaah dipulang moha nya ho kuring boga maksud anu hade tapi Andika kalah ka teu percaya. Awas ye. Nini Pertiwi ngalakukeun gerakan anu bener-bener di luar dugaan jeung kamampuan Marlan. Katutilu baturna sabab harita nyaho-nyaho ramo leungeunna Nini Pertiwi ngabagi teunggeulan kena pisan kana urat-urat penting dina beuheung jeung pundukna Marlan katutilu baturna. Kacepetan gerak Nini Pertiwi bener-bener teu bisa dikaimbangan jeung katuturkeun ku Marlan katutilu baturna. Baru karena opatana harita katingali ting jaranteng nangtung teu beda ti arca. Plak plak plak. Meh bareng opatana tinggal rok bari nahan kanyeri. Kituna teh bari eujeung teu bisa gerak jeg-jreg we teu beda ti arca hirup. Nini Pertiwi seuri bari neuteup seukeut ka Marlan jeung tilu baturna terus nyarita deui. Hampura. Lain diri kula delepak ka sasama Jang Marlan. Mun kula memang kapaksa ngalakukeun ieu tindakan sangkan bisa laksana naon rupa pamaksudan. Kepamaparang aya Jangrawing mulang bejakeun bae nya. Anak nanu awewe dibawa ku diri kula ka alasamatan kitu. Sakitu we Marlan. Kek kula rek asup pula ka jero imah. Marlan teu bisa nembalan kitu di tilu baturna. Sabab sora bet teu bisa kaluar bibir oge teu bisa ngab. Marlan ngarahu jero hatena. Sabab teu sangka dina peuting eta bakal aya runtuyan kajadian serupa kitu. Beunya ancilaka ieu mah yeuh. Diri aing teu bisa walakaya bet teu beda ti arca. Teu bisa gerak naon-naon ieu mah yeuh tadating be amekna Jangrawing upama engke parang balik Nyai Rasanti nepikeun ka teu kasampak aya. Ambe-ambe kumaha bae petana atuh ari geus kieu yeuh. Memang bener Nini Pertiwi kawilang jalma nu dipinunjul elmuna ngan tetep diri aing salempang naha bener kitu rek ngangkat buridna teh. Atawa ngan sakadar dali hungkul anu dina kanyataanna mah boga maksud-maksud nu sejena deui. Duh. Hampura emang Jangrawing. Marlan ngan ukur bisa nyarita jero hatena sedengkeun Nini Pertiwi katingali harita geus asup ka jero imah. Teu lila opatanana bisa ningali Nini Pertiwi mangku budak awewe nu taya lian ti Rasanti adina si Keling masih dina kayaan sare ngagebrak dina pangkuan Nini Pertiwi. Nini Pertiwi ngalengkah di leumpang nyamperkeun ka Marlan teu lila terus kedalisan. Jang Marlan. Geus kuduna memang kieu lalakon anakna Jangrawing nu awewe. Jadi ku ayeuna kitu teu kudu ngarasa bingung jeung nguyung, teu kudu sieun ku Jangrawing bejakeun bae. Naon kajadian nu lumangsung di dieu patempatan nya bejakeun.
nyirasanti anak nanu awewe dibawa ku diri kula gitu ke alas rambatan pikeun jadi murid tunggal pawaris tunggal elmuna. Nini Pertiwi ngareret kaki jaro jeung opat baturna terus neuteup di kamar lanjar bari nyarita. Jang Marlan, mangpaatkeun eta lima jalma ti pihak karaman gempar karoban. Gancang borogol memen sadar kana kaayaan nu sabenerna, jadikeun tawanan sarta bere papata sangkan sadar tina jalan kahirupanana. Kula teu disalila aya di dieu, eta lima jalma kakarap pulih di kakuatan jeung kasadaranana dina wanci isuk-isuk. Ayeuna kuring ngulangnya. Curelacung, les. Jirim Nini Pertiwi harita ngiles diteureuy ku beleg-belegna peuteung. Marlan tadina mah bingungnya kitu ditilu baturna sabab dina kaayaan saperti kitu, sok sieun pihak anggota karaman gempar karoban harita harudang deui. Tapi teu sabatara lila Marlan bisa ngarasakeun dirina bisa gerak deui nya kitu dina tilu baturna. Marlan narik napas panjang hatena bener-bener hanjeuleu anu lain dikieuna sabab nyirasanti budak awewe adina si Keling tetela geus dibawa ku Nini Pertiwi. Aduh, nya an beuteung sangka si Acang bakal aya runtuyan kajadian sarupa kieu ieu. Tada ting be amekna Jang Rawing Jang Acang ningali kaayaan kieu meureunan pugu ari Rasanti teh dipiharepna. Kaceuning si jeung Akang kapan dipihapekeunana teh. Aduh, nya an hebat elmuna eta mah ngaran Nini Pertiwi teh jelas lain bantrak-bantrakeun elmuna. Akang jadi teu bisa naon-naon ieu mah ye. Salah saurang baturna Marlan harita milu mairan caritaan. Namun ari sanggem abdi mah Kang Rawing oge tangtos ngamaklum pangintenan Emang Marlan. Margi terus terang abdi oge jadi naon teh. Nya abdi oge jadi aya kajadian kieu teh kana hate teh kumaha nya? Nilik dina syariatna mah bet percaya abdi mah ka satiap caritaan Nini Pertiwi teh. Acang oge milu ngarojong caritaan babaturanana. Leres Kang Marlan. Margi ari tos kieu kajantananna mah bade kumaha deui atuh. Margi jelas apanan Nini Pertiwi teh elmuna oge sakitu punjulna batan salira Kang Marlan. Malah nu kedah jadi bahan perhatian urang mah ieu yeuh lima anggota karaman nu ayeuna masih keneh pada kapaehan. Ieu rek dikumahakeun ku urang Kang Marlan, sabab nurutkeun Nini Pertiwi mah enjing cenah isuk-isuk ieu lima jalma teh bakal pulih di kakuatan sareng kasadaranana Kang. Marlan narik napas panjang deui, tetep nu jadi bang baluh pikeun dirina mah kumaha tanggung jawabna ka si Rawing lantaran ayeuna kajadian dibawana Nyi Rasanti ku Nini Pertiwi ka alas rambatan. Tapi akhirna Marlan jadi sadar kana kenyataan. Sanajan nya dirina kaeunteupan ku rasa hanjeuleu anu lain dikieuna, tapi teu bisa majar kumaha da pugu memang kitu kajadianana atuh. Akhirna mah Marlan mere parentah ka tilu baturna, lima anggota karaman gempar karoban ka asup Ki Jaro harita pada ngaborogod ngaborogod pikeun dijadikeun tawanan, mumpung masih dina kayaan teu bala kaya. Dina poe isukna teu budu mangsa wanci subuh datang maningsih kacida kagetna sabab incuna nu aweweh teu nyampak di gigireunana. Atuh Marlan terus ngabejakeun ngeunaan kajadian nu lumangsung tadi peuting, kabehanana ditetek daya nu kaliwat. Maningsih jadi ngalimba lantaran nalangsa hatena, bet ku teu sangka nasibna jadi incuna bet kudu papisah jeung dirina. Neuteup ka Marlan dina teteupan beueus baseuh ku Cipanon, maningsih terus nyarita. Nah betuk utuh sangka atunya ecetenyaan jadi asa tunggara pisan ayeuna mah Marlan geus pugu nu jadi anak minantu duka tingkumah ayeuna nasib na katambah di ayeuna incu awewe anu salila ieu ngabaturan ece betetela dibawa deui ku jalma nu ngakukeun ngaran Nini Pertiwi. Nah bisa dipercaya kitu caritaanana nu ngaran Nini Pertiwi teh Marlan. Nyi Asih nu harita milu ngariung di tengah imah bet jadi panasaran harita terus milu nyarita. Kumaha tu aritos kieu ieu Kang Marlan? Nah tu bet kieu teu ningan nasib nu karandapan ku Nyai Rasanti teh nya. Tada teuing bae geura ngambekna Jang Rawing meureunan upama datang ka dieu teh. Marlan narik napas panjang bangun hayang ngaleupaskeun bang balu anu ngaganjal dina hate jeung jeroeun dadana. Nya ayeuna mah teu aya deui cara kajabati urang kedah tumampi bae kana kanyataan nu karandapan ku urang ceuk. Margi sok sanaos urang jejeritan atanapi milarian oge tetep moal kapendak ceu. Namun abdi percaya ka Nini Pertiwi sabab kapikir ayeuna mah ku abdi upama memang boga maksud jahat keur naon nulungan abdi opatan dina tadi wengi. Atuh langkungna ti eta Nini Pertiwi bet asa pamohalan upama ngareka caritaan. Nu penting pikeun ngayakinkeunana mah teu aya deui kajadi tingantos sumpingna Jang Rawing ka dieu we. Maningsih bungah aya sedih aya hatena waktu harita.
bungahna lantaran geus aya laratan ngeunaan nasib nu jadi anak jeung minantuna anu tetela masih keneh aya di kieuna. Sedihna puguh geus papisah jeung anu jadi incu anu dipikanyaah ku dirina, anu salila ieu jadi batur keueung dina ngeusian lambaran kahirupan ti poe ka poe. Akhirna tiluanana jadi guntreng ngobrolkeun ngeunaan si Rawing, sadangkeun nu keur jadi bahan caritaanana si Rawing harita jeung si Banteng Bulung. Pamitan ka sakabeh pangisi Karang Jago geus saneruskeun lampahna mangsa maluruh laku mapailaratan ngeunaan nu jadi pamajikan. Si Rawing jeung si Banteng Bulung dijajabkeun nepikeun kaburuan imah jalur rampang meh ku sakabeh pangisi daerah Karang Jago. Opat jago utama nu tadina mah aya di pihakna jalur rampang katingali harita sarasalaman jeung si Rawing, kadenge harita Ijon nyarita. Kang Rawing, kade ulah dugikeun ka hilap yeuh pami dina hiji waktos Kang Rawing sindang ka dieu, mangka ulah dugikeun ka henteu ngawartosan heula Kang. Kalayan abdi ngiring ngadoakeun muga bae atuh pamaksadan Kang Rawing masing tina kanan, Ce Saraswati nuju dipilarian sing kapenak deui Kang. Si Rawing nyerenge seuri, nepakan kana tak-tak Jang Ijon bari terus nyarita. Beres Jang Ijon. Nya muga-muga bae atuh doa Jang Ijon dikabul. Takeung aing mah hape kade, ulah sapedah ngaran Ijon, hayoh keresepna ijonkeun sawah. Kade ulah ye nya, ulah yo. Wah, moal atuh Kang Rawing, pokona mah satiap nasehat sarta katerangan Kang Rawing tadi wengi bener-bener ngahudangkeun rasa kasadaran abdi opatan Kang. Kalayan abdi janji jeung para pangisi lembur pikeun babarengan ngawangun ieu pilemburan sangkan tumuwuh mekar luyu jeung pangharepan. Ya syukur ari geus kitu mah. Ieu mah ukem ku neon mah ningali bae ka kuring. Dianggerkeun ari geus mondohok melong teh si mama. Mah ukem seuri leutik bari terus ngawalon. Nya kumaha atuh nya mah teh bet ngarasa mineung sanajan tacan aya dua poena aya di dieu Jang Rawing jeung Jang Banteng. Sanajan tacan lila tepung tapi asana teh bet geus asa jeung baraya be ari keur emak mah. Bugu kuring geus sarua ari kitu na mama. Tapi telah dikumaha aduh. Ka dulur-dulur kabeh ye kuring jeung ieu dulur kuring si Banteng Bulung pamitan. Muga-muga bae kaharep kuring bisa ka dieu deui bareng jeung kula warga. Gunaon ningali bae ka belah kidul teh? Si Ateng. Si Rawing ngareret ka si Banteng Bulung nu neuteup terus ka belah kidul. Alah, ngayangan nu nolis Kang. Ngayangan nu ngerang-ngerang amun keunginget kana janji manguing bet jadi ngayang cicing di dieu Kang ngawing-ngawing. Aduh dan nu mokona mah uing mah hayang meunang nu nolis nyugan be bisa di ngawin kuing Kang ngawing-ngawing. Jadi meureunan anteng teh hayang papisah ngejeng komandan. Teneon-neon ari akang mah lamun nya anteng hayang papisah mah. Kang ngawing-ngawing mah menyikit juih. Lain gitu Kang ngawing-ngawing. Hayang di dieu mah tuh hatina pajauh jeung komandan. Ludeung cicing di dieu. Si Rawing ngareret ka si Banteng Bulung. Wah, ngaring itu mah ngembung Kang Ngawing, nyugan uing teh ngayangan nu ngasup kana ngate Kang Ngawing-ngawing. Ngambewe di dieu ngengkeng urang ngawin bareng-barengan Kang Ngawing. His, ari akang mah masih kene Satya ka Saraswati teng. Nyaka teuing lamun Saraswati geus teu bogoheun jeung nyaheun ka Kang mah. Kumarek jadi di dieu, heh. Maukem ngareret ka si Banteng Bulung terus nyarita. Nya atuh sok bisirek di dieu mah teu naon-naon Jang Anteng, saha nu nyaho bakal meunang jodoh di dieu di lembur Karang Jago. Ngan eta we meureunan kudu anu sarua badag kandel nanya Jang Rawing. Nya atuh mah dari nuh teu saimbang mah kuriak pejet meureunan. Aduh maukem sugandi dia aya ambewe anu jangkung gede siga si Anteng Ulung. Amun aya mah urang kawinkeun beh di dieu nya lain kitu teng. Wah, Kang ngawing-ngawing mah mending itu euy. Ngentong ngitung atuh Kang ngawing-ngawing. Dikieu-kieu ngoge nguing teh ngapanan nyarua beh jeung batur Kang ngawing-ngawing. Ngayang boga mamajikan.
Ari ngomokone mah hayang buru-buru ngawin. Ngulah ngitung euy ngajuka ngawe-ngawe. Inya, inya. Ari akang menanyakeun ka ukem-ukem. Lamun bener aya ambewena anu jangkung gede, urang tanyaan sakalieun. Da lamun anu henteu imbang mah moal aya anu daekeun atuh teh. Nyari panasaran jeung betama tetep bae di dieu atuh. Akang aya narek miang heula yeuh. Mula ninggalkeun uing ka ngawing-awing. Mira aku ngatung uing di dia nyorangan ke di gejeng tengejeng jeng-jeng ka ngawing-awing. Momokonnya mawing mamilu be. Kang kamana deh ayana ngurang teh. Itu kamana cina? Nyanyian pemajikan akang atuh teh. Saraswati. Saraswati. Apaan anu di tanganku akang teh? Jeung si keling, Saraswati. Bet masih keneh nanyakeun ngarek ka mana sagala rupa teh mah. Menyang ayu atuh ngurang indit ngayonna Kang. Dago-dago deui naon ngarek dang deui ngamin Kang. Hayo be haminnya. Rupa-rupa pisan si anteng mah. Tah kajang ijon oge mah ukem ka tutulur anu sejena kuring ayeuna pamitan yeuh. Moga-moga dina hiji waktu bisa tepung lawung deui sakumaha mistina kitunya. Si Rawing muterkeun paneuteupna ka sakurna aya di dinya. Meh kabehanana ngajajapkeun si Rawing jeung si Banteng Mulung nepikeun ka leungit ti lebah pengkolan. Sanajan ngan ukur sapeuting aya di daerah Karang Jago, tapi pikeun pangisi lembur bet jol dieunteupan ku rasa simpati ka pribadina si Rawing anu memang jauh upama dibandingkeun jeung pribadina Jalu Rampang. Si Rawing jeung si Banteng Mulung mimiti nikeureuh di ngeureuyeuh leumpang barita cantangtu ka mana anu dituju. Sajroning leumpang si Banteng Mulung ngobrol jeung si Rawing. Jadi ngayeuna ngamana anu dituju ku urang teh kira-kira yeuh? Oh, nya ka mana ka ngawing-awing? Da mun dumugu tujuanana ngatungang. Atuh nyasar ari geus nyaho ka mana ingitna Saraswati mah. Pokona mah leumpang oge moal ka mana karep meureun enteng. Jadi ngayeuna ngumaha ngatukang ngawing-awing? Ngurang ngarek nerus ngamana yeuh teh? Nyetus leumpang be ayeuna mah. Akang boga keyakinan asal naoge babarengan jeung Saraswati tangtu kudu tepung terus babarengan deui. Aral capek teng. Lain ngitu ka ngawing-awing. Uing mana jan mudu leumpang ka tungtung megang oge ngenteun neon-neon uing mah. Ngayulah nepikeun ngamana ngoge moal nyape uing mah. Alus lamun kitu mah alus. Eta tandana ateng bener-bener satia ka akang. Ayah urang eta urang nyelang jalan basisir teh resep geura ningali omak laut. Duanana terus tinggal di leumpang. Geus poho dikacape sigana teh. Nyelang ulin heula ka sisi basisir. Anu pikeun si Rawing mebet ngahudang ingetan jadi sumoreang kalampah ka tukang anu geus disorang. Waktuna dirina bebarengan jeung Ki Debleng mangsa narima elmu silat ulin karuhunan. Ngajanteng sisi basisir, si Rawing jeung si Banteng Mulung bari merhatikeun ombak laut kidul anu teu weleh motah nemeragan karang. Wah, ka sisi basisir mah aduh, resep ningalina teh. Nya tapi na ngasisi basisir ngeboh lauknya Kang Awing. Ngamun ngaya lauk mah bisa dimelem Kang nikmat merenan. Eta masih anteng jepoho ari kana nikmat menya. Ari akang mah ngajak kasisi basisir teh lainan naon teng. Waas keur jaman budak babarengan jeung Ki Debleng guru akang teh mimidangna mah di sisi basisir. Jeulah-heula mah sok rajeun bisa ngojay dina omak teh duka teh ayeuna mah yo. Kawas nguing atukang ngawing-awing. Ngamun ngojay teh nguing mah gayam batu terus ngerebek teu bisa nganjat deui ka ngawing-awing. Madahal mah ngamun ngurang ngusup Kang. Make uteuk atuh teh. Pakelah sio. Ngusup mah kudu numpak parahu jeung di mana aya atuh parahu anu kuatun ditumpakan ku ateng. lain tik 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 teh salah yeuh titingalian akang teng. Tu tingali tuh
dina tonjolan batu karang belah ditu aya awewe nu ngajanteng nangtung tentuk. Nah bet siga nuker ngalamun deh. Nyah, tingali. Panetep si Rawing bet ningali aya jirim wanoja. Anu harita katingali nangtung dina tonjolan batu karang, awakna kasimbahan ku ombak anu nyurungkui teren-eren, nembragan batu karang nu dipake nangtung kumanehna. Si Banteng Wulu ngareret kalabah tempat anu ditunjukkan ku si Rawing. Bari ngantelkeun dampalengeuna kana tarang siga nu serabeun. Waduh, bener. Bener nyidik-nyidik ngana ngombak ngaya lauknya weh na merenan Kang Awing-Awing. Kang Awing ngatarik hate ku ngeta ngambewenya. Beja-beja ngangke ku ngawing kacenya Raswati. Ih, lain gitu, Teng. Be, cilaka, Teng. Jelas rek ngejeburkeun manih teh wanoja teh. Bahaya ieu mah, Teng, ye. Susu akan, Teng. Geliat! Hai, Teng, buru! Bener pisan. Dina hawaktu harita jelas katingali siga nu rek ngejeburkeun maneh. Jan curelat jleng-jleng si Rawing luncat lepas jeung cepetna keranan. Memang bener dugaan si Rawing, wanoja nu salila-lila ngajanteng nangtung dina tonjolan batu karang teh mangsa awakna beki doyong jelas rek ngejeburkeun maneh kana lebah gulungan ombak. Tapi memeh jirimna si gulung ku ombak, si Rawing jirimna geus ngacurelat langsung nyamber badan eta wanoja. Kuneun itu becalah kakio geningan. Kuneun. Nah kalah karek ngegejeburkan maneh, rek ngegejeburkan karep karena gulungan ombak. Kekelanan nyeke. Si Rawing mangku eta wanoja terus dibawa ke sisi basisir. Si Banteng Wulung kakara datang nyusul si Rawing anu geus leuwih ti heula tepi ka dinya. Wanoja nu ditulungan ku si Rawing teh tetela boga keulitan beungeut anu geulis ngan temong semu pias sarta pangawakan begang bajuna oge kucel beuteuna rimbang kana kaayaan rupa. Kunaon abdi make ditulungan saha salira teh kisanak? Kunaon bet nulungan abdi, Kang? Tenang, gila tenang gila Nyai. Akang puguh kaget sabab Nyai teu pagah puguh rek ngagejeburkeun maneh kana gulungan ombak. Bahaya. Lain heureuy ombak laut mah Nyai. Atuh jadi cundo caduk lauk meureunan keh. Kekeke ngawanohkeun heula yeuh ngaran Akang si Rawing. Teu kudu murungkuk kitu sieun ku sieun dulur Akang teu kudu. Eta nu siga buta dulur Akang ngaranna Banteng Wulung alias Bargola. Ari Nyai saha nu katelah teh? Abdi. Abdi wasta Untari, Kang. Saha? Untari. Alah, sugan teh Utari. Lamun Utari mah pamajikanna Sugriwa dina wayang mah. Anakna Batara Indra, sadulur jeung Aswatama nya. Bener teh, Teng? Nganu bener ngatung mancang nyakina wayang magang ngentong dinyalah-nyalahkeun nyentong sieun Nyai. Nguing mah moal neon-neon sing tenang we. Ngakang moal neon-neon Nyai. Kekekeke Nyi Untari, Untari. Nyi Untari teh kunaon make jeung tega kana jiwa sorangan make jeung rek ngegejeburkeun nyane kana gulungan ombak kuneon Nyai. Si Ganu bari keur ngalamun tadi teh nya sarta nidem ka susah geuningan cik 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 nyarita ka akeung sok nyarita kelebah ditu teh nya nu rada ieu hayu hayu. Si Rawing geus teu asa-asa nungtun Untari di bawah leumpang neangan tempat nulinduk ieu. Si Banteng Wulung nuturkeun tukangeunana sanggeus naya tempat nu merna. Si Rawing diuk Untari oge sina emok gigireunana. Si Rawing neruskeun deui caritaanana. Cik ah, ceritakeun ka Akang, kumaha pangnamake eujeung rek nelasan maneh tega ka diri teh Nyai? Untari neuteup antep ka si Rawing, terus nyarita di lalaunan, jelas sorana oge dumareuda ngagambarkeun hate anu keur nyandangan nalangsa. Abdi teh isin salarasna mah Kang Rawing. Is. Beceneon-neon. Ceneon-neon. Ngan Akang mamang lebarkeun be, duh eta kagelisan salira Nyai bet jadi henteu hegar jeung cahayaan lantaran kalimpudan kurasa kana langsaan.
nyadari cenang hati mah mual make ngunclungkeun maneh ka laut tangtuna oge meureunan bener teu. Mimang teu lepat. Abdi pugusa tadi nama bingung anu teu mangitung tung Kang Rawin. Matak abdi milih nalasan diri ku cara miceun maneh ka laut. Ngarah bisa bungbas atawa bebas hati sarta jiwa abdi. Duh, nabet kieu atuh nasib diri kadar awak teh. Wah, nyerik doi Kang ngawing-ngawing. Nyerik doi. Munil nyerik doi bae ngeningkang. Hep, cicing atuh ngga satu teng. Nyorik-nyorik kowe geus puguh batur keur nyedih. Cicinganan. Sok terus kenya-kenya. Sok terus kendang make jeung asa-asa sabab dihenteun teu oge urang teh kapan dulur. Bener teu? Sok we pikir bapa Nyai lalaki, indung Nyai awewe. Akang oge sarua boga bapa teh lalaki boga indung awewe. Sanajan kakara tepung tetep urang teh dulur. Numantak entong asa-asa nyarita jeung akang mah. Bener. Bener eta teh Kang ngawing-ngawing. Cenah bapa Kang ngawing-ngawing panjalu. Ganteng seteng ah. Sok ngewa-ngewa wanya. Heeh atuh mah nyaya bapa bikang. Nya cicing. Kang ngawing mah ngarti-ngarti wae euy. Nya cicing. Untari rada mesem ayeuna mah malah dina hatena nyarita kieu. Bagja. Bagja pikeun diri aing malah teh disangka ti anggalna betepung jeung si Rawing geuningan. Nuhutkeun Bagja mah si Rawing teh jago pilih tanding, jalma nu luhung elmuna sugan bae atuh nya bisa nulungan kana kasusah jeung karudet aing. Muga-muga bener-bener Kang Rawingnya ah natur teh bener-bener rek nulunganana. Eleuh, waktosna geuningan parantos teh nyekapan. Atuh cag urang cekapkeun dugi ka dewe heula tuh. Hatur nuhun, permios.